Geura bos polisi aing ah. HP teu boga aing. Teleponan jeung si Wati, aduh inget wae aing. Kesel aing ah. Ngalawan kemarin itu ah aing. Sugana ya milik atau naon kuring numpak kuda lah. Ah, nyeri aing duh. Nini nini make cutbray ka jalan. Ku akhirna dicarekan ngalawan. Jis bantuan aing jis. Bantuan naon? Aing diem ku ka dieu we. Tong di dinya bang, noleh. Sinyalin. Heuh. Kemana tuh aing? Luhur. Duh aing aing geus nempo HP kitu teh kagagas aing. HP aing bawa ku bos Udi ke Bogor. Udah mah dibawa wae. Oh si bosna camling si teh. Pas Kira dibalikeun. sih emang. Pan keur macul kieu geduk, geduk, geduk eh si bos geus ka ditu we ini. Eta teh ira dibikeun mang. Asal nih ngarek lebaran teh. Oh, bang nelpon tuh puasa. Kayak tahun depan. Nginjem tuh aing nginjem status ayeuna. Aing nginjem sakedeungnya. Oh, oke lah. Wih, main game nih. Mabar, mabar, mang. MLS ini teh. Di dieu nya diuknya. Saya mah FF. FF setia mang. Jarang sakedeungnya. Kade. Itu kumaha ieu? Ning kagawir kadinya lik lik nyisi kagawir han ieu main golna mah. Ayo, iya puter puter puter. Oh. We. Ah, teu bisa deui nih nge-lag. Terus pakai Di hotspotan wae ku si ieu mah. Kuotana beak meureun ya ah kieu. Mana sih nggak hotspot wae. Atuh udah beak kuotana ieu mah da. Ah, aing mah ah si mah. Wah, yes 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 yes. Menang tuh mang. Terus ah. Nah, teh pian motor teh ujug-ujug mogok kieu pian, tengah dukung pisan ya. Bingung aing teuing ya. Busina sih kenapa busina? Lain busina mah spionan sih kan teh. Oh, spionan. Aduh, ngaruh nah, gila. Biasana busina head gitu. Coba amu ancan kenal potna bau teu. Tuh, kela lah bae. Bau tai. Naon aja anjing motor teh ieu. Tuh. Gimana kudu nganterkeun ieu deh. Kunaon motor mang? Ah, iya pugu mang mogok gitu. Coba eta tah, eta letak tah eta bana. Coba letak enggak? Coba tah eta tah, pentil lah kurang pageus cigana. Geus kehet pageus tuh pentil mah tuh. Pagehan, sok tanya. Mane wow jeung Mang Oyon teu? Mang Oyon? Oh, rada ngecamling geuning jelemana. Oh, eta. Atuh geus we urang aek nitip ieu nya. Di si bos tuh jeung Mang Oyon anu rada ieu nih jelemana apalnya maneh nya. Oh, apal urang eta mah sok ieu. Titip nya. Mae, aya kuliah eueuh atuh kuliah. Kudu sabungkus sabatang lah. Eh, tong sabatang atuh dua selo sekalian. Kudu jeung kudu heula kudu heula. Eh, jeung korekna tuh. Anjing. Kudu jeung korekna semua. Heeh, geus nya. Naon ieu sina euy. Oh, aing geus euy. Si Mang Oyon ah pada pakai ka Mang Oyon nih pake ku dewek ah. Dorong ah, dorong. Iya tah neangan bengkel tuh di hareup sugan aya. Ya. Pak, pak, sana. Digajlug. Ah, pada ka Mang Oyon kan pake ku dewek ah. Kaki ku dewek. Anjing sepatuna ge ieu mah ieu. Impor ti Filipina mau aya. Gini ye. Merek ge ayaan keneh euy. Wih, bajuna alus euy. Anyar keneh, pake heula. Oh, naik anjing. Ah, sih. Ya, anjing dikeren ki dewek euy. Ek pamer aing ka barudak ah, baju anyar, sepatu anyar. Ah. Terus terus gantang gantang. Bantu tuh Jis, bantu. Nyaho ngelai jaringanna. Tunggu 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 eta eh. Kok ku aing gerak aing bantuan Ngetrol wae. Senjata kumaha? Tingali keren tuh baju aing. Ieu tuh anyar merekna oge tuh di Dubai. Ieu ti Cina ieu. Tuh, eh anjing, anjing teu. Kos pahlawan super. Moal boga sia mah, mahal ieu anjing 200.000 dolar. Tuh, deuleu sepatu dewek. Eh, anjing harerang kieu. Eta sepatuna kulit naon? Eh, kulit buaya euy ieu mah. Laga gabah moal boga maneh mah. Ih. Atuh. Ayo eta menang sepatu ti mana aing curiga aing. Eh, nang THR kamari ieu ti Obos. Pamere tuh baju, sepatu. Mangga nu si nu hayang ning deke ih nya alus teu ieu hayangeun. Tuh, eh ni harerang kieu nya. Lain hayang kitu urang mah curiga we eta maneh teu gablek duit teu naon. Boga sepatu kitu jeung baju aranyar. Wah, bawa-bawa senang maling meureun nya eta. Ih, ngeunah we nang maling tidak semudah itu Bang Buso. Tuh nya, eh hayangeun nya pasti. Ih, gagabah nang maok pen usaha beureun dek teh. THR ti bos. Ih, keren. Si gebu aja ke laut. Ai kaci teu ngajaran. Mun geunaheun make sepatu kitu mun leumpang ge ajol-ajolan kita. We gae kaci ieu nya ngajaran euy. Eh kelek basah ya letak lah sakedeung. Nararajis teuing aing mending keneh teu make sepatu kitu seumur hirup aing kudu ngaletak. Eta maneh mah naon teh? Pipi, pipi naon ieu teh? Conge eh conge. Kelek najis teuing ah. Standarkan kan. Tipu kan tadi aing. Wah, dorong. Ya HP salah. Mang Oyon, saya orang bikin enak mah. Eh, ayo. Kayak Mang Oyon. Eh, gimana nya? Teuing. Ayo, ayo. Aduh. Udah tadi nih. Heeh, cak sih. Apa yang dipakai bajuna? Sambarkeun yuk. Ayo. Eh, tuh nih. Anjing si jelema tadi nu nitipkeun baju euy. Bahaya ieu mah ye. Buka lah. Mang ieu mah ngagae ah baju teh moal jadi mang nya. Nah, Oh, gae mang ngagae nuhun nya. bener sih teh. Gae moal bener. Gae jeung Mang Oyon we. Alhamdulillah aing diberi baju si Pito. Asa ka mana geus cicing si dirinya? Ya mang nya. Eh mang, ayo. Eh gae ke rumah eta mah. Mang nya. Assalamualaikum. Woi, waalaikumsalam. Mang, kemana wae, Mang? Deket. Biasa. Tadi aya mah baju dititipkan di bos. Baju di mana? Di bos PTHR cenah. Dititipkeun ka saha? Titipkan tuh kasih itu tuh. Oh iya teh ti si bosnya. Oh, paingan atuh si kehed teh mihapekeun ka aing. Pito kehed sia. Ieu teh jeung aing nih babaeung. Oh, Mang, hampura ngajaran baju alus biasa sakedeung mang nya. Aduh, hampura ieu hampura. Hampura. Mang, iya HP teh, Mang. Bisa itu si bosnya. Heeh, nu kamari tinggalin. Eh ke bawah kurang. Alhamdulillah, Gusti, aing bisa teleponan deui jeung si Wati euy euna mah. Aduh, nyeun bisa nyeun statusnya. Heeh, bisa. Mang. Ah, orang Ieu nu aing teh ieu. Heeh, Aduh, titipan ke si bos ya. si anjing tuh si anjing Pito goblok sia, goblok. Ieu baju aing jeung etana, jeung aing ieu teh anjing sia. Sok diberi ku aing. Pamit aing sia.